Geus can, Cok, ka warung teh, Cok. Can, Cok. Tuh. Naon eta, Cok? Gula tamang. Euy, heueuh. Tuh. Heueuh bener. Ayo. Kopi hiji. Lila anjing ngomong ka warung ge. Udah. Mana? Sabaraha? Salapan. Lima jeung opat. Mana ada tuh? Udah sabaraha atuh? Salapan itu. Salapan ieu 5.000. Ya 2.000-an. Tadi mah 10 nya pas nih tadi atau salapan kan ieu dua opat. Oh, opat. Jeung kopi duanya. Kopi dua. 1.000 deui. Enak apa api makasih no? Makan budaya aja. Tuh guys, nama deui guys. Heeh. Loba sih eta euy jajananana. Paok kitu guys kurangnya urang surungkeun. Guys. Honey Plus hiji. Urang paok hakananana guys. Yang naon cing guys, urang meuli Honey Plus guys. Teuing. Tah, aing isok miiskeun. Heeh. Itu eusina mah saeutik tapi penting guys tuh. Heeh. Ya guys ah balik. Balik ya, atuh ayo. Beak guys, duitnya guys. Beak. Beak guys. Yang tadi we. Ka saha? Nu di imah? Kena teu wau. Ya, entong atuh. Entong. Masuk punten teu wau. Si guys. Si Dabal guys. Anggota DPR guys. Ah. Anggota. Nah, itu mah DPR. Hayang jadi DPR ngajarkeun teh. Di pagawean kitu euy. Powernya euy. Power molor wae jadi DPR na euy cilaka. Moal moal balik nyantuan nu sanes teh. Moal moal balik. Moal balik kana mah di demo DPR ge. Moal matak bener, guys. Cilaka, guys. Kantun ka gaji gede. Guys lah DPR teh. Guys, geus heula nya guys nya. Heeh, geus heula tuh. Urang ayeuna rek naon nyama. Heeh. Gitu guys. Oke lah tuh can nepi pan ka imah. Geus atuh sakitu we. Oh, geus atuh oke lah.